Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiya ba'da. Puji kali syukur eta tetep kagungan Allah anu kagungan sifat murah, sifat asih, khususna ka urang sadayana umat nu paling dimulyakeun kumantena ku kodrat sareng irodat mantena. Urang sadayana gesan ditakdirkeun riung mung pulung mayunan panggung, bongkok ngaronyok di balandongan, hempak marbayaksa di sabudeureun panggung hiburan. Teu aya kajabi. Ieu teh di lapangan sepak bola Desa Negla, Kecamatan Losari, Kabupaten Brebes. Ku alpukahna nuka hiji Bapak Muhammad Toha atanapi Bapak Kades Negla. Lajeng nuka dua ku alpukahna Bapak Nur Ansori. Teu aya kajabi dina raraga sujud syukur ka Allah Nurubul Gopur, nyaeta dina syukuran bumi Desa Negla. Mudah-mudahan kusyukuran bumi ieu warga masyarakat sadayana khususna nu aya di Negla sing kapetik hasilna ka ala buahna nggoning tatanen nyaeta hasil bumina. Oge patanina warga masyarakat sadayana sing ditetepkeun dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Ditebihkeun tina balahina dipaparinan rizkina ku Allah kalayan rizki anu barokah. Atuh simkuring sapara kanca. Tilingkung seni Sunda, wayang golek putra Giri Harja tilu anu langsung dipimpin ku kidalang Dadan Sunandar Sunaria. Dina wengi ieu baris mancen gawe dugi karengse, mancen tugas dugi katuntas, pikeun ngahibur khususna warga masyarakat nu aya di Negla umumna sak Kabupaten Brebes. Atuh di romongan mual tiasa ngawitkan karena ia pagelaran sate acan aya ijab kobul atanapi biantara khususna ti bapak masyarakat atanapi ti bapak kades bade ngalangkungan penata calagara mangga. Atuh bade langsung wae ku bapak kades simkuring ti rombongan lingkung seni putra Giri Harja tilu ngantos kasumpinganana di luhur panggung. Mangga waktu sindereng tempat disumangakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener hebat urang Negla, semangat luar biasa. Memeh pidato, tepuk tangan untuk masyarakat Negla. Kurang tarik.
Alhamdulillah, puji sinarang syukur urang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan rahmat hidayah inayah ka urang sadayana khususna masyarakat Desa Negla. Salawat sinareng salam semoga tercurah kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga sareng para sahabatna anu tangtu kanggo urang sadayana umatna sapaatna selalu beserta urang. Amin. Amin. Atuh da aing ngadoa mah kudu diaminanna tamenan ulah bobohongan. Mudah-mudahan karomah ti para wali Allah, para ahlul gaib, khususna para ahlul gaib Negla, Losari, Brebes, sareng Cirebon dan sekitarna, Tiluragung, ti Gunung Tilu daerah Kuningan, sadayana kesepuhan-kesepuhan ahlul gaib wilayah Negla insyaallah hadir di tempat ieu. Pidoana mudah-mudahan ka urang sadaya supados masyarakat Negla langkung-langkung sae, masyarakat Negla langkung-langkung hebat, masyarakat Negla langkung kompak. Amin. Anu dipihormat, tadi nama Ibu Bupati teh bade hadir kaleresan ayeuna aya acara di Semarang, janten teu tiasa dongkap. Pawakil oge sami acara di Semarang, janten teu tiasa hadir, anjeunna nyuhunkeun hapunten nusa ageung-ageungna. Anu dipihormat bapak-bapak kasepuhan masyarakat Negla, para alim, para ulama, para tokoh pemuda pemudina yang saya hormati, teman-teman kades sewilayah Kecamatan Losari, mungkin ada yang dari Tanjung juga. Yang saya hormati bapak hadirin sekalian yang saya cintai dan saya banggakan, terutama anu jauh-jauh di Bandung, perjalanan sekitar 4 jam langkung pangintennya di Bandung dugi ka Negla, keluarga besar Giri Harja tilu anu dikomandawi ku Obos Pardadan Sunandar Sunarya, masih anom kapukur ge kantos di Pakuwu Sori di Negla Negla hiji 12 tahun kalangkung ayeuna teh reunian ka dieu deui ka Negla. Tapi benten acarana aya ka pungkur mah hajat pribadi, ayeuna mah hajat desa. Wilujeng sumping jiga kieu di Negla mah. Bahasana teu kahartos, duka teuing Sunda lain, da Jawa da teu ngalarti Jawa ge. Alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa ngalaksanakeun hajatan bumian atanapi ruatan desa atanapi naon lah, anu intina mah urang manjatkeun puji sinarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu tos maparinan rahmat taufik hidayah nikmat anu seueur pisan teu kaetang. Desa Negla teh desa nu paling ageung di Kecamatan Losari, jumlah kakak hampir 6.000, jumlah penduduk 19.000 lebih, hak pilih 12.200, RT RW kadusela kadus aya 11 pedukuhan, Negla hiji sampai 5, Cilajak, Ubang Bungur, Pilangsari, Kalanganyar sareng Dukuh Mayag. Eta teh di RT-an, di RW-an ku genep plus RW, RT-na aya 107. Jadi RT jeung RW teh juara 123. Eta masyarakat Negla nu sakitu ageungna. Jadi tong aneh acara semacam kieu teh. Lamun urang kompak, lamun urang bersatu, kendala biaya teh moal aya. Ieu dibuktikeun ku urang Negla. Hebat luar biasa, angkat jempol dua jari, tepuk tangan untuk Negla.
Kurang. Hidup neglak. Tah, duh, karena celina kengena, plong. Tamenan tebohong ya. Bangga. Saya sebagai kepala desa melihat masyarakatnya anu kompak, anu daik bersatu. Masjid ayat 7 anu eker dibangun di desa Negla. Musolate lewih di 50. Nuju dibangun masjid. Abdi selaku kepala desa berupaya secara lahir dan batin agar masjid bisa tercapai lewat tahlil. Ada majelis taklim ini, bapak-bapak yang di depan tiap minggu berdoa untuk kita semua masyarakat Negla agar maksud dan tujuan yang luar biasa teh tercapai. Aya zikir tiap bulan sakali, tahlil bersama sane teu acan anu sanesna. Ia mangrupakeun kebanggaan luar biasa kanggo abdi secara pribadi. Karena duka teuing aya deui moal ieu teh wayang golek ieu teh. Aik mudah-mudahan ari secara pribadi mangkeun aya Pak Adadan, mudah-mudahan da baleunghar cenah urang Negla mah. Kamari mah Abah berarti di Abah Suminta. Mohon palih kaler sekedik di bumi abdi kaditnya ka kaler. Tadina mah abdi ge tos ka Abah teteh. Ngan Gusti Allah nangtoskeun nu lain, jadi Adadan nu dongkap nu sumpingna. Rezeki kanggo Adadan panginten terang deui Negla. Ya sekali deui secara pribadi abdi ngaturkeun nuhun luar biasa untuk masyarakat Negla khususnya. Untuk penduduk warga Negla dari Negla 1 sampai 5 dari Pedukuhan Karanganyar, Cinerus, Cilajah, Pilangsari, Kubang Bungur jeung Mayag. Sekali deui hidup Negla. Geus lah ulah peuting teuing nya hayang golek. Sakitu nu tiasa dihaturkeun, nu tiasa dicarioskeun. Sakali deui hatur nuhun nu saageung-ageungna kanggo masyarakat Negla. Wabillahi taufik walidaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.